boy. Waduh, pengaduan layang Cicero City tim official. Syutingnya bro di iya. Syutingnya di Peninggalannya. Aduh, iya efek corona insya Allah. Wis ya. Pemain si Juragan. Ya. Iya misteri ya, official misteri. Tah yo Ustaz misteri. Ustaz misteri euy. Hah? Kunin. Zeri iya pemain utama ya di Cicero City tim Wani. Iya pemain aya sok. Dia di Cicero City, pemain Cicero City unggul dah. Pemain Temak. Tah, ya putus kontrak, putus kontrak, juraganana putus kontrak. RT. Oh ini. Ya jangan iya misteri. Seorang ieu aktor misteri dah ya, officialna. Nah, mana ieu kumaha aman? Jalal. Wis maniak. Tim misteri ngibrig. Si Gabriel tim misteri ya. Iya. Bisa misteri ya kemudian ngibrig. Wah, teka ciri layang lagi euy. Layang teka ciri euy. Oh itu tuh ngibrig euy. Wih, kok ngerenah kitu asik. Anjing. Mantap. Officialna ngaduh lalang layang brother can aya syuting deui tong hilap subscribe-na nya like share and live subscribe yang bisa madul contoh si adul khawatir iya si Bapak RT ayolah Bapak RT na seluruh yang si berhasil yang ulah kali sareng ngaco mana henteu omongan oh tah ngadu dak leutik mah bocah ngadu bocah mah panjangan ngadu bocah penungguan di amak kudu mandiri kenapa di amak wae sok samungkeun heula pake heula samungkeun Cicero City nu kebobaan nama Cicero City nya Cicero City atuh oh ngerakeun official atuh ya mah tim official atuh ya mah kota cara nalitimaan gini nah ieu cara nalinimaan bisi orang kota orang mana cara rapal nalinimaan nu hade teh ieu carita mah Pulau Sikalong ya tuh ele lur kumaha aman aduh euy ya gulawing hiji enak ge penonton enak menang wis mantap RT nanya lira RT mantapnya situasi iya daerah Cipelah jembatan tuh wis nu dek ngadu bareng atau dek bade ngulem nya mangga lah sok siap lewat DM anu bade ngulem lang layangan di Tagogan wis dua kebetan